warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil izzatil alimah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi dzawin nufusi zakiyah amma ba'du. Allahumma yahdina wa ya'limna 'allimna wa ya mubinu bayyinna wa ya khabiru akhbirna. Hadratul Kiram, pimpinan pondok pesantren anu kupibados dihormat Al Habib Mundir, anu kupibados dihormat para alim ulama juama asatid wal asatidah, kasepuhan bin sepuh anu disepuhkeun di ieu wewengkon anu kupibados dihormat bapak-bapak, ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Dina wengi anu berbahagia ieu urang tiasa kempel dina haflah mubarakah. Dina raraga mi'emut diisrokeun sinarnan dimi'rajkeun baginda alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ku ayeuna peringatan Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanes menggungkul urang nyelenggarakeun peringatan-peringatan, tapi nu dipalar mudah-mudahan urang tiasa nyanak hikmah intisari dibalik diisrokeun sinarna dimi'rajkeun. Shalawat kali salam mugia dilelerkeun ka junjungan urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin rahimakumullah. Parantos sabaraha kali ibu bapak nyelenggarakeun Isra Mi'raj? Parantos sering. Anu 50 tahun usiana geus sabaraha kali rajabanana? Nu 60 tahun ke sabaraha kali rajabanana. Kinten-kintenna tiasa nyanak hikmah dibalik peringatan Isra wal Mi'rajna Nabi Dacan. Naon hikmahna Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadeacan pribados ngaguar saalit tentang peringatan Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peryogi kurang dipahami bahwa anu kedah diuningan urang ma qabla ma indah jeung ma ba'da. Ia anu tiasa urang digali diguar dibalik peringatan Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma qabla ma indah ma ba'da, sebelum Rasul diisrokan dan sesudah Rasul diisrokan. Di mana mantena sadeacan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrokeun ku Allah Subhanahu wa taala minal masjid ilal masjid, di masjid ka masjid. Sadeacan mantena diisrokeun ku Allah Subhanahu wa taala, Rasul mendapat tekanan, intimidasi, teror di kafir-kafir Quraisy, terlebih Abu Jahal, Abu Lahab. Bahkan nalika mantena sadeacan diisrokeun nu disebut amul huzun, tahun kaprihatinan, tahun kesedihan, di mana mantena dikantunkeun wafat ku istri anu kalintang dipika cintana nyatana Siti Khadijah. Kadua paman Kangjeng Nabi nyaeta Abu Thalib. Maka mantena dina tahun harita disebat amul huzun, tahun kasedih, tahun kaprihatinan. Bapak kinten-kintena saupami dikantun wafat kuno janten bojo sedih henteu? Kunaon sedihna? Sedih teh lamun bojona bager nurut leres. Lamun bojona teu bager teu nurut
Sedih atau bunga? Reka windai. Tatkala mantena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kantor wafatku bojokna anu kalitang dipika cinta nyatana Siti Khadijah, di mana mantena Siti Khadijah ngarupakeun sebuah sentral perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janda kaya nu ditikahi ku Kangjeng Nabi sanes ABG, tapi seorang janda kaya kalayan harta Siti Khadijah sadaya lagi seepkeun pikeun lillahi kalimatillah ya ulia meberkeun sayap perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu Rasul meryogikeun harta, meryogikeun dana pikeun nanyerkeun siar agama Allah, maka harta Siti Khadijah dikaluarkeun tanpa reserve, teu pernah diemutan heula. Kinten-kintena saupami sulping panitia pembangunan ka ibu sok emut heula tara. Dan sok mikir heula tara, sok badami heula tara jeung saroge. Antara badami jeung teu badami kira-kirana gede mana merekna? Akur atawa leuwih gede hasil babadamian? Teu badami 5.000, badami 5.000 nya. Nalika Siti Khadijah nyeepkeun sadaya harta pakaya banda napikeun nanyerkeun siar agama Allah, lajeng mantena Rasul dikantunkeun wafat kudu janten pamana nyaeta Abu Thalib, di mana Abu Thalib ngarupakeun seorang paman anu kalintang bela ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Thalib ngarupakeun backing perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Thalib ngarupakeun backing Kangjeng Nabi dina meberkeun sayap perjuanganana. Bahkan Abu Jahal, Abu Lahab gen teu pati wanieun aya keneh Abu Thalib. Ieu nalika Abu Thalib masih keneh aya. Ngan hanyakal Abu Thalib wafat teu nyana kaimanan. Ieu nu dipake kasedih ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan perbedaan antara Siti Khadijah jeung Abu Thalib, di mana Siti Khadijah ngaluarkeun harta, ngaluarkeun pakaya, nasorupkeun bandana tanpa reserve, tanpa diemutan, sedangkan Abu Thalib ngabela Kangjeng Nabi dina perjuanganana ku harta, ku tanaga, sok sanajan jalan susulumputan. Ieu perbedaanana. Jadi Abu Thalib mah masih keneh aya kasieun, teu wani terang-terangan dina ngabela Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belana mah bela sarua, ngan peda Abu Thalib mah teu wani terang-terangan, masih keneh susulumputan aya kasieun, hingga nimbulkeun suatu tanda tanya pikeun nu jadi badegana. Jeung nu jadi badegana, nu jadi babuna dina hiji waktu nalika mantena Abu Thalib keur aya dina waktu anu rineh keur leleson keur dipencetan. Ieu nu jadi badegana ngawani-wani karep nanyakeun ka Abu Thalib nu jadi dunungan. Ceuk nu jadi badegana paduka hapunten. Ampun paralun pribados wawantunanan. Dina wangkit ayeuna abdi bade naroskeun sebuah pertanyaan ka paduka. Di mana ieu ngarupakeun hiji ganjelan dina hate abdi. Ceuk nu jadi badegana. Naon nu jadi pertanyaan? Ceuk nu jadi pembantuna badegana paduka ngabela Kangjeng Nabi ku harta ku tanaga kalayan seseepan. Bahkan paduka jadi backing perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika Abu Jahal, Abu Lahab jeung Abu Nusajena ngaintimidasi neror ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka paduka tampil di garis depan. Tapi kunaon paduka teu nuturkeun ajaran Kangjeng Nabi, tapi kunaon paduka teu iman teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu nu ngarupakeun sebuah tanda tanya besar dina hatena seorang pembantu. Ari harta dipaparinkeun, tanaga dikaluarkeun, ari iman teu. Tah ieu nu janten pertarosanana, kinten-kintena kunaon? Aya nu tiasa ngawaler. Tahu pamit tiasa ngawaler, insyaallah aya door prize di Ibu Haji. Kinten-kintena aya nu tiasa ngawaler.
Abu Thalib ngajawab pertanyaan seorang pembantu kalian disertai cucuran air mata. Cek Abu Thalib, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Cek Abu Thalib, kaulah apal, kaulah nyaho bahwa deui agama nu bener terkecuali agama nu dibawa ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deui agama nu dipikaridho ku Allah terkecuali agama nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kunaon kaula teu iman, kaula teu percaya, kaula teu nuturkeun kana ajaranana sabab kaula masih keneh kagok tur sieun ku ayana Abu Jahal jeung Abu Lahab. Ieu nu janten sababiahna. Sieun kunaon, kagok kunaon Abu Thalib. Daya sanes nu janten sababiah ayana rasa karisi, ayana kasieun Abu Thalib sieun diturunkeun pangkatna. Sieun diturunkeun jabatanana, sieun dimutasi. Sieun di PHK, sieun di itu, sieun di ieu. Itu nu jadi sababiah Abu Thalib teu daek dimankeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain teu apa, lain teu percaya, ngan pedah masih kana risik sieun ku makhluk. Antarana Abu Jahal, Abu Lahab. Kira-kira di zaman kiwari seueur kana teu pejabat teu semacam Abu Thalib gitu. Seueur kana teu jelema nu jiga Abu Thalib. Marane anak apa nu kumaha bener nu kumaha salah, tapi teu daek negakeun keadilan, teu daek nyeurekeun bebeneran. Nu salah dibenerkeun, nu bener disalahkeun. Lain teu apa kunaon sabab manehanana sieun kudu jadi atasanana. Leres. Seueur kana di dieu teu. Di dieu di mana? Jadi lamun aya pejabat nu kitu teh anakna turunan Abu Thalib. Jadi Abu Thalib lain teu apa ngan pedan sieun risik kagok ku Abu Jahal, Abu Lahab jeung abu-abu nu sajena. Maka jelema ayeuna nalika apa mana nu salah mana nu bener tapi teu bisa negakeun hukum, negakeun keadilan, itu turunan Abu Thalib. Begitu Abu Thalib wafat, kafir Quraisy Abu Jahal, Abu Lahab beuki wani nyerang, ngaintimidasi, neror ka Kangjeng Nabi sabab bekinna geus teu aya nyaeta Abu Thalib. Maka waktu harita disebut amul huzun, tahun kasedih, tahun kaprihatinan. Tah ieu mak qobla sebelum Rasul diisrokan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasul mendapat ujian, Rasul mendapat tempaan, Rasul mendapat keprihatinan. Ayana kasedih anu teramat sangat hingga Allah ngajak tur, diajak tur ku Allah Subhanahu wa taala. Nganturna lain ka Cireong. Cireongna poek bari saat tadi. Jeung turna ge lain ka Aljabar deui. Pinuh macet. Pinuh di Aljabar tadi tanya urang mana, urang Cireong. Kan ayeuna nuju viral teh Aljabarnya. Nuju booming parantos kan itu. Alhamdulillah kami keberosan datang ngangke tadi ayah bisik-bisik sahurna para panitia beres peringatan Isra wal Mi'raj pada dicana kubu haji ke Aljabar. Alhamdulillah. Ya nalika Rasul mendapat intimidasi kafir Quraisy, manahna Rasul itu aya dina kaprihatinan da sarua Rasul kan jelema. Rasul jelema urang gen jelema. Muhammadun basarun la kal basari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Akur urang manusia, Rasul manusia. Rasul jalmi urang gen jalmi, ngan dina bobotna anu berbeda, kualitasna anu berbeda. Muhammadun basarun, Muhammad teh jelema la kal basari tapi teu saperti manusia biasa. Bal huwa kal yaquti bainal hajari, balita Muhammad lir seperti batu yakut, batu inten mutiara nu mahal hargana, di tengah-tengah batu seprit, batu koral. Di saupami Kangjeng Nabi mah batuna batu permata intan mutiara, bahkan aya nu nepikeun ka sagram miliaran hargana. Ari urang mah urang Cireong batuna teh batu ti walungan Cireong 160.000 teh sakol gitu. Hari Nabi mah
batuna batu intan mutiara nu mahal hargana ari jenisna mah sarua kan batu keneh matak mantena nalika kain kaprihatinan wajar manusiawi da jalmi biasa ngan pedah dina bobotna kualitasna itu berbeda hingga ku Allah mantena dicanaktur linuriyahu min ayatina pikeun ditingalikeun kana tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Taya nu peryogi kurang dipahami makobla sebelum Rasul diisrokan dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasul aya dina kasedih ujian anu kalintang abotna. Numawi saupami ibu bapak kenging ujian di Allah Subhanahu wa taala dina berbentuk anu kumaha bae hakikatna ibu rek ditaikeun darajat ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu kenging kaprihatinan kenging kasedihan hakikatna Allah bade ngangkat martabat ibu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Musibah bencana malapetaka anu menimpa ka diri, nimpa ka jadi keluarga, itu sebuah ujian di Allah Subhanahu wa taala. Ciri Allah rek ngaluhurkeun darajat. Maka sebagian wargi-wargi urang dina wangkit ayeuna nuju kenging kasedih kaprihatinan, kenging musibah, kenging ujian. Wabil khusus nu aya di negara Turki, Palestina sareng anu sanesna. Dugikeun ka tercatat hampir 20.000 ayeuna perantos meninggal janten korban. Itu ujian di Allah. Henteu semata-mata Allah nurunkeun sebuah ujian terkecuali Allah rek ngaluhurkeun darajatna. Maka mudah-mudahan urang sadayana khususna nu aya di Cireong ya Allah maparinan pertulungan ka urang sadayana hingga aya dina kasalamatan. Amin ya rabbal alamin. Sholli wa sallim Sholli wa sallim daiman ala amada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sholli Sholli wa sallim daiman abada wa sallimna minal afati wal balwa wa sallimna minal afati wal balwa. Sholli wa sallim daiman ala amada Sholli wa sallim daiman ala amada wa sallim Sholli wa sallim daiman ala amada Sholli wa sallim daiman ala amada wa sallimna minal wa sallimna minal ya sayyidi ya Rasulullah jauh indallah indal musina qad ja'u di dambi yastaghfirunallah
Nabi Sidana Nabi Allah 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 Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Abdul Qadir Al-Jailani Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Allah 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 Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Sidana Nabi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Habibin Nabi. Capek acan Bu? Tunuh acan. Cangkeung teu. Henteu tunuh. Henteu cangkeul. Henteu pegel. Henteu resep. Bisi teresep rek turun. Hadirin rahimakumullah. Maka nalika mantena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manahna nuju aya dina kaprihatinan ku Allah dicanaktur linuriyahu min ayatina hingga nalika ibu bapak kening tempaan kening ujian ti Allah subhanahu wa ta'ala dina raraga ngagayuh rumah tanggi khususna naminagan rumah tangganya naik tuluy pasti bakal aya ujian ti Allah subhanahu wa ta'ala sebuah ujian tinu janten caroge ujian tinu janten bojo ujian tinu janten putra ujian tinu jadi dulur-dulur tatangga baraya kinten-kintena ibu sok ngaros prihatin ngaros sedih atau ngarasa bunga nalika ibu kaing musibat sok sedih sok bunga kunaon maka sedih dan nalika menang ujian ti Allah menang musibat sok sedih sok bunga kunaon maka sedih dan nalangsa nelongso kunaon maka nelongso sabab ibu mah urang mah pangna kenging musibat sok aya dina kaprihatinan sok aya dina kasedihan sabab urang mangan sakadar ningali luar naungkul nuka tingali naku urang cangkang naungkul eusi namah teka tingali jero namah teka tempok leres naon eusi na jero na dibalik musibat Allah bade ngaluhurkeun darajat urang Allah bade ngangkat pangkat urang di hadapan mantenanana sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikantunkeun wafat kuno janten murang kalihna nuker mejehna pikalucueun kembang buruan seng serang panon nu janten ramana nuju aya di bumi Rasul tul disusulan bahwa nu jadi putrana geus robah ngaran geus ganti ngaran jadi mait begitu ramana sumping ka bumi na keur aya dina lawang panton ningali budak geus nyang irah ngaler ngaranna robah jadi mait kumaha kaayaan jadi bapak langsung harita kene sahabat seuring ngabarakata kira-kira ayat di Cireong kitu putra na ngantunkeun bapakna nepikeun ka seuri gogorowokan gagarawakan so, ayat teu aya lamun aya jigana rek dikumahakeun dan ka rumah sakit teh lamun aya pasti pandangan ibu pandangan bapak nganyatakeun doniahna eta nu jadi kolotna teu kuatkeun karunya nepikeun ka stres leres hingga sahabat-sahabat Rasul anu sanesna naroskeun kunaon anjeun anak paeh anjeun kalon seuri kumaha jawabna kaulah seuri lain bedah anak kaulah paeh
Kaula seurik lain beda anak kaula geus robah ngaran jadi main. Kaula seurik sabab hakikatna kaula geus aya nu mapagkeun nu ngajemput dina pintu surgana Allah Subhanahu wa taala. Itu kumargi mantena ningali eusigna ningali jerohna, lamun ningali luarna rek kolot nu mana anu kesedih ditinggalkeun wafat ku janten putra. Sadayana ge ngarasa sedih. Ieu lamun ningali luarna unggul, tapi lamun ningali jerohna maka cek sahabat kaula bungah kaula seuri sabab kaula geus aya ngajemput dina pintu surga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ngan ulah ari ngahaja mah ayo we budak dicekekan. Ngahaja cenah dipaehan bari dicekekan teu ngaci eta. Ibu uningat taneuh. Di mana ayana taneuh? Di handap. Tanah kurang ditincak, dipacul, digali, dileyek, dikumabay, dihanap ayatnya. Tapi begitu eta tanah melalui proses ujian tempaan-tempaan, dicitak jadi kenteng tuluy dibakar hingga geus garing asak, akhirna eta tanah anu tadina tanah tatkala geus jadi kenteng aya dina tempat anu luhur sanggup naungi urang dina cuaca panas jeung hujan. Itu tanah. Asalna kan aya dihanap, tapi sabada eta taneuh geus lulus dina ujianana tempaan-tempaanana akhirna aya dina pangluhurna matak hakikatna nalika urang keng ujian keng musibat malapetaka naon bae urang hakikatna kudu ngarasa bungah sabab Allah rek naekeun darajat urang. Mantena Rasul ditempa ku ayana ujian musibat bertubi-tubi akhirna Allah ngajak tur ka Kangjeng Nabi. Nabi diisrokeun, dimi'rajkeun linuriyahu min ayatina. Hingga mantena Nabi dikaruniai ku Allah sebuah perintah anu kalintang mulyana nyaeta ibadah salat. Ieu berbeda jeung ibadah-ibadah nu sajena. Nalika Allah marentahkeun ka urang wajib jihad, kudu haji, kudu infak, sedekah, cukup Allah ngutus malaikat Jibril, tuluy Jibril nyampaikeun ka Kangjeng Nabi. Tapi tatkala Allah marentahkeun ngawajibkeun salat, Allah teu ngutus malaikat Jibril, tapi langsung Kangjeng Nabi ku Allah dipanggil, roh-roh mustawan hingga Sidratil Muntaha. Lumantan salat teh lain oleh-oleh rajaban. Salat teh lain oleh-oleh Isra Mi'raj. Terkadang sok aya menyebutkan bahwa salat teh oleh-oleh Isra Mi'raj. Ari ngaran oleh-oleh ke barang hakir, barang teu pira. Ibu angkat ka Bandung oleh-olehna? Angkat ka Sumedang? Angkat ka Cirebon? Tarasi jeung ping kerupuk. Nalika pribados angkat ka Cireong? Opak sangsara, kerupuk sangsara. Kan itu oleh-oleh mas semacam gitu, barang hakir, barang tepira. Iya mah biasana gitu. Biasana lamun pribados angkat muludan rajaban ka mana bae, uihna teh sok aya oleh-oleh di tukang dina mobil sok aya kardus biasana. Gitu. Nyari di dia teu biasa mah biasakeun gitu. Kudu dibiasakeun. Ieu mah biasana dibatur sok kitu. Jadi lamun di dieu teu kitu, kudu kitu gitu. Kudu nurutan batur leres. Insyaallah. Malihan pas ka kuping tadi, nu mana cenah kardus jang mubalik. Alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah. Maka deui. Jadi sholat yang ngarupakeun sebuah perintah di Allah Subhanahu wa taala. Hingga mantena Rasul diisrokeun minal masjid ilal di masjid ka masjid. Rasul diisrokeun lain di pendopo ka pendopo. Rasul diisrokeun lain di hotel ka hotel, lain di gedung ka gedung, tapi di masjid ka masjid. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kunaon ku Allah nu dipilih teh masjid lain hotel. Kunaon Rasul teh diisrokeun ti pendopo, ti aula, ti gedung, tapi ku Allah dipilih teh masjid. Khairul biqa masajiduha wa syarrul biqa
aswaquha pan alus-alusna tempat itu masjid, pan goreng-gorengna tempat swalayan, tempat transaksi, tempat jual beli, itu pan goreng-gorengna tempat. Kinten-kintena ibu resep keneh salik di masjid, resep keneh salik di swalayan. Lamun mau duit, lamun teu mau duit rek naon kekalayangan di swalayan di pasar, hayang ningalian bandrol hungkul meulin teu nyirian hungkul. Khairul biqa masajiduha wa syarrul biqa aswaquha. Pang alus-alusna tempat itu masjid, pang goreng-gorengna tempat swalayan. Nu dipandang ku Allah pang alus-alusna tempat itu masjid, lain fisik bangunanana. Hari fisik bangunanana masjid ieu jeung bangunan supermarket, kira-kirana alus mana? Alus masjid nu aya di urang alus kana supermarket, hipermarket. Kan saya kena supermarket, hipermarket daripada bangunan masjid nu aya di urang. Matak nu dipandang nu ditilik ku Allah lain bangunanana, lain fisikna, tapi nu ditingali ku Allah ieu ngarupakeun fungsina masjid. Di mana fungsina masjid tempat ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Bahkan masjid tempat anu sanggup nyumadulurkeun umat ngahijikeun manusia. Hiji-hijina tempat anu sanggup ngaleungitkeun ras, pangkat, kasta, kedudukan, jabatan naon bae itu masjid. Di luar masjid teu bisa. Di luar masjid mah masih kana aya sekat. Itu mah nu beunghar, ieu mah anu miskin, itu mah pejabat, ieu mah rakyat jelata. Itu di luar masjid. Nepikeun kadina tempat-tempat walimahan di mana bae di gedung. Tatkala wong cilik datang pangheulana tuluy diuk dina kursi nu pangempukna dina jajaran ti hareup ku panitia can waka dikurahkeun masih kana diantep. Keun diantep heula ku panitia can waka ditoel, can waka dipinahkeun sabab tamu kehormatanana can datang. Tapi begitu tamu kehormatan sumping turun tina mobil, kakara ditoel ku panitia, Bapak Ibu punten ngalih ka pengker salikna dina jojodog bajigur, sabab Bapak Wali Kota parantos sumping. Itu di luar masjid. Hari di masjid kira-kira DKM waniun musir teu, merobot waniun musir teu, teu aya. Tah itu hebatna masjid. Sabae jalma anu asup ka masjid panggeulana itu berhak cicing dina sok dina jajaran anu pertama. Itu hebatna masjid. Sanggup ngaleungitkeun pangkat, kedudukan, jabatan naon bae masjid. Geus di masjid mah akur kabeh jadi hambana Allah Subhanahu wa taala. Tempat anu sanggup mempersatukan umat. Lain tempat menyatukan umat. Lain menyatukan umat mah umat cenah nyararatu gitu. Ieu tempat mempersatukan umat, ngahijikeun umat, ngaleungitkeun pangkat, kedudukan. Bahkan masjid ngarupakeun sebuah simbol di lingkungan. Ibu bapak saupami hoyong kuninga kana kaayaan suatu daerah, kana kaayaan suatu lingkungan, kira-kira nu jadi jiron-jiron masjidna teh ahli ibadah, ahli berjamaah, ahli pengajian atawa teu. Teu kudu ditanyakeun ka RT, teu kudu ditanyakeun ka RW, teu kudu ditanyakeun ka ustad. Cukup tingali masjidna. Kagiatan-kagiatanana nu berjamaahna, pengajian mingguan bulananana, kira-kirana rempeg atawa teu. Lamun di eta masjid, kagiatan-kagiatan agamana, berjamaahna, pengajianana, jeung kagiatan anu sajena pepek heuyeuk rempeg, itu nandakeun sebuah jiron-jiron masjid, tatangga-tatangga masjidna ahli ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Ngan lamun di masjid teh nu asup ka masjid teh pemain inti unggul, nu adan si eta, nu jadi imam eta, nu jadi makmum eta, nu qomat eta, nu napal bedug eta borongan. Nu asup ka masjid mingguan teh pemain inti eta we nu geus bararahu taneuh unggul. Nu geus usia lanjut
50-60 tahun nu jarak-jarak nama teu daekeun asup ka masjid. Lamun nu aya di masjid nangan sakadar sepuh-sepuh unggul nu anomna teu aya, nu berjamaahna carang, nu pangajianana polisi unggul ngumpul di sisi bari pareureum polisi jeung sireum, polisi na ku sireum. Itu lamun pangajian-pangajianana ngan sakadar anu sepuh unggul anu ngahadiranana, sedengkeun nu jadi generasi-generasi na tunas-tunasna teu daekeun asup ka masjid, ieu nandakeun sebuah lingkungan nu jadi jiron-jiron masjidna itu jauh tina taat ka Allah Subhanahu wa taala, dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, henteu termasuk ahli masjid. Maka masjid ngarupakeun sebuah simbol di hiji lingkungan. Masjid ngarupakeun sebuah simbol di hiji daerah. Sabab masjid digambarkeun eueuh bedana lir saperti pabrik gula. Di dia aya pabrik gula. Kuninga pabrik gula. Anu asup ka eta pabrik ka naon? Tebu tiwu asup ka pabrik tuluy digiling ku mesin. Begitu geus digiling ku mesin kaluar jadi gula bodas. Nalika geus jadi gula bodas rek dicampurkeun kanu tawar, kanu haseup, kanu pahit, kana rasa naon bae tetep henteu leungit amisna eta gula. Itu nalika tiwu geus asup ka pabrik digiling ku mesin jadi gula. Gula asupkeun kanu pahit henteu leungit amisna. Gula diasupkeun kanu aseup tetep teu leungit amisna. Diasupkeun kanu tawar, kanu tingis teu leungit amisna. Itu gula. Maka gambaran masjid talir seperti pabrik gula. Maka lamun jiron-jiron masjid, tetangga-tetangga masjid nu aya di lingkungan eta masjid, nu aya di lingkungan eta daerah tuluy asup ka masjid, geus asup ka masjid digiling di tempat dibina kusaha para ustad, DKL, kiai, ajengan, habaib, itu digiling di tempat di masjid. Geus kaluar di masjid insyaallah jadi insan kamil. Rek jadi birokrat, rek jadi politikus, rek jadi naon bae tetep bakal katingali eksistensinya seorang mukmin. Itu sabab geus kaluar di masjid geus menang tempaan binaan di para kiai, di para ajengan, di para ustad. Rek jadi kaum buruh, rek jadi kaum niagawan, rek jadi pejabat, rek jadi konglomerat, rek jadi naon bae tetap bakal jadi seorang mukmin anu sejati. Anu kaum buruh insyaallah moal jadi ngarasulah. Anu jadi kaum niagawan, pedagang insyaallah moal tipu, moal nipu. Anu jadi politik insyaallah moal nipu kanu leutik. Karena ini sakedeung deui musim jelema balalagur ngadadak. Anu sakedeung deui musim keur musimna jelema teh balalagur ngadadak sakedeung tapi bageurna daek deui ka masjid nepikeun kadidatangan masjid ieu masjid itu, majelis talim itu, majelis talim ieu, tapi begitu geus jadi lok buleuneng ngelok deui. Sabab eta mah datangna ka masjid ada udang di balik kinten-kintenna di dieu aya nu kitu seueur suganta di Mangkubumi hungkul nu kitu. Oh ngan di Mangkubumi turunan nanti dia gitu. Jadi asalnya di Jereong. Kan terkadang nu asup ka eta pabrik gula nu digiling ku mesin aya sok aya nu nyasar, sok aya nu nyasap. Lain tiwu, lain tebu nu asup ka pabrik digiling ku eta mesin, tapi terkadang sok aya awi haur nyasap. Awi haur asup ka pabrik gula digiling ku mesin keluar jadi gula moal jadi gula nu puguh mah mesinna rusak. Itu kadang-kadang sok aya awi haur nyasap asup kana pabrik gula kagiling ku mesin rusak mesinna. Terkadang nu asup ka masjid kan lain seorang mukmin, lain seorang muslim, tapi seorang munafikin fasikin nu asup ka masjid
datang ke masjid lain hayang dibina, lain hayang ditempat, lain nuntut ilmu, lain neangan barokah di para kiai, para ustad, para ajengan, para habaib. Tapi asup ka masjid teh hayo we kadon ngadedengekeun kasalahan kiai. Ayo kadon neangan kasalahan ajengan jang laporkeun. Aya nu kitu. Kan aya nu kitu. Sanes ngan sakadar neangan kasalahan ajengan, kasalahan kiai, kasalahan ustad, tapi begitu keluar di masjid teh lain jadi mukmin sejati. Begitu keluar di masjid senal leungit. Keluar di masjid kotak amal aya nu ngambat. Keluar di masjid jam dinding leungit. Keluar di masjid sajadah di paimaran eueuh. Sok aya nu kitu di dieu. Aya teh. Sok ical kotak amal tara. Sok seueur anu ical senal di masjid. Seueur leungit ampli di masjid. Itu aya awi haur nyasap asup ka masjid. Nanti nalika awi haur asup kana pabrik keluar moal dari gula ruksak mesinna. Nalika munafikin pasikin asup ka masjid sabab tujuanna berbeda. Lain hayang menang tempaan binaan ti para kiai, ti para ajengan, tapi tujuan asup ka masjid rek neneangan kasalahan-kasalahan kiai ajengan. Maka begitu keluar teh sok jadi leungit senal. Ibu sok kantos sering ical senal di masjid tara. Osok ical tara alhamdulillah. Saupami ical senal di masjid sok sedih tara. Kunaon mah sedih? Nu sedih mah lain leungit senal di masjid. Tapi kasedihan kaprihatinan anu gede lain leungit senal di masjid, tapi senal teu daekeun asup ka masjid teu mampir-mampir acan ka masjid. Cirining ibuna teu ka mending kana leungit senal di masjid, mending kana aya senal di imah ibu teu ka masjid. Mending ka masjid bari senal aya. Nah itu gambaran masjid tuh bedana lain seperti pabrik gula. Bahkan di zaman Rasulullah SAW masjid dijadikan sebuah sentral perjuangan Rasul. Rasul memandokan perang di masjid tempatna. Rasul ngayakeun musyawarah masjid tempatna. Rasul nyelenggarakeun kegiatan-kegiatan anu sejenna masjid tempatna. Kegiatan anu bernuansakeun ibadah taat bakti ka Allah masjid tempatna, hingga katingali masjid teh siarna. Itu sabab diane pikeun taat ka Allah Subhanahu wa taala dijadikeun sentral. Itu di zaman Rasul. Maka nu dipilih ku Allah minal masjid ilal di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Sabaraha jam perjalanan Masjidil Haram Masjidil Aqsa. Nalika dilalui ngane onta itu kirang langkung sabulanan. Tapi Rasul diisrokeun minal masjid ilal masjid, naik karoprok mustawan, kembali karena tempat semula. Qobla ayyab rudal parsu sateacan tingis deui tempat ebogna. Ieu nandakeun dina waktu sekilatna. Da ibu kan ayeuna cobi campi tilak salik haneut teu. Haneut mata karpet teh butak teh. Kan Rasul kembali karena tempat semula qobla ayyab rudal parsu sateacan tiis deui tempat salikna. Nandakeun waktu anu kilat. Sabab mangtena dipaparinan sebuah mukjizat ku Allah Subhanahu wa taala. Maka daya deui nu biasa ngaramekeun masjid, na imarah masjid, na nyeurkeun siar agama terkecuali jalma-jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Maka nalil musyrikina ayyamuru masajidallah. Jelema musyrik moal daekeun ngaramekeun masjid. Jelema kafir moal daekeun ngaimarah masjid. Nu puguh mah maranehanana aya ngancurkeun masjid. Nu matak satekah pola cara makar maranehanana diperbuat supaya masjid kosong. Ieu sesuai jeung dawuhan Rasul akhir zaman, ma masjid illal bunyan. Eueuh deui masjid terkecuali ngan sakadar bangunan. Di mana-mana masjid malentereng, mararegah,
tapi nu mesianana nu geus bararautan hungkul. Tapi di mana-mana ibu bapak angkat ke mana baik neangan masjid moal hese jararede mararega sararae, tapi nu mesianana kan nu mesianana eta keneh mal masjid ilal bunyan eueuh deui masjid terkecuali ngan sakadar bangunanana. Itu karena jelema kafir, jelema musyrik berbuat makar sateka pola supaya masjid ditinggalkan ku jamaahna. Tarep nama yang dirubuhkeun, hayang diruntuhkeun. Itu kayang maranehana kosong masjid. Keun bae masjid lalega, masjid alagreng, masjid saligrong, tapi nu mesiarana eueuh keun bae. Itu cek jelema kafir, cek jelema musyrik. Sabab mau jadi kakeun, mau jadi kasieun pikeun manehanana, tapi tatkala masjid rame ku kagiatan-kagiatan agama, berjamaah, pengajian, thalabul ilmi, najan bangunan masjidna sederhana itu nu jadikeun kakeun pikeun manehanana. Moal sieunun jelema kafir ningali masjid malentereng ari nu ngeusianana eueuh, tapi tatkala masjidna rame, kudu ngajar, kudu thalabul ilmi, anu berjamaah, kuno itikaf, itu nu dipake kasieun ku maranehanana. Matak sateka pola manehanana supaya bisa ngosongkeun masjid. Jadi we dipayeun mah ibu sekitar tahun ke-60 tahun 70 kan di mana-mana rame pada maghrib teh ngaderes Al-Qur'an, maos Al-Qur'an. Di masjid, di musola, di langgar, di bumi, di mana baik rame masjid. Ari ayeuna kira-kira sabada maghrib nu rame di mana? Kan ayeuna mah nu ramena di posrona, di pengkolan, di parapatan, aya di masjid. Di masjid mah sepi. Komo ayeuna nya ngarepan bulan Ramadan. Musim ungahan bring ka ditu, bring ka dieu. Asup kana bulan Ramadan ramena teh ngan saminggu. Dan saminggu mah masjid dina bulan Ramadan teh ngaleutikan geus beres saminggu ka ditu ngalegaan deui. Itu kaayana jalma kafir, jalma musyrik itu. Makana lil musyrikina ayyamuru masajidallah. Maka mantan wali kota Tasikmalaya dipayun mencetuskan suatu program gemar gerakan maghrib mengaji. Sebab waktu maghrib itu sebuah waktu anu barokah. Nepikeun ka seorang pendeta pernah di tahun 70 nganyatakeun kieu. Anak seorang muslim anu geus nganyatakeun dirina iman ka Allah, iman ka Rasulna. Anu can diasupan ilmu, can ditempat, can dibina ka tauhidanana, coba datangkeun ka dieu. Itu cek pendeta. Rek naon tujuanana? Pendeta rek nempa, rek ngagemleng, rek ngabina eta budak seorang muslim ku ajaran manehanana. Tong lila-lila teuing sataun. Bari sapoe gen moal 24 jam. Cukup dicopot hiji waktunya eta waktu maghrib unggul. Itu cek pernyataan seorang pendeta. Cukup sajam tina sapoe sapeting dina waktu maghrib manehanana rek nempa ngabina seorang anak muslim geus sataun maka dilepas deui rek nuturkeun agama nu jadi kolot napek rek nuturkeun ajaran dirina terserah. Sebab seorang pendeta ngabogaan suatu keyakinan akhirna manehna bakal kembali kana ajaran nu pertama. Boga keyakinan pendeta eta budak pasti akhirna bakal kembali ka pendeta. Karena ajaran anu pertama diasupkeun kana benakna seorang muslim. Numatak ibu murang kali ieu tunas harapan generasi. Da ibu mah bapak moal lami deui calik di dieu leres. Bade lami bade sakedak. Lan ibu bapak calik di dieu bade dugikeun kata sabaraha. Lan bade dugikeun kata 11 12 bade di kasubuh. Kasubuh pek pribaras merek balik. Nah, lila-lila teuing deui. Kan ibu bapak moal lami deui calik di alam dunia. Sabaraha taun deui? Inna amara ummati ma baina sittina wa sab'ina sana.
usia umat kaula berkisar antara 60-70 tahun. Itu usia umat Nabi. Nabi 63 tahun, umatna moal tebih di 63 tahun. Ibu tak sabaraha tahun ayeuna? Tos 80. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah ngampurakan bohongna. Nu 60 tahun tinggal 3 tahun deui. Nu 63 tahun tinggal nungguan bonus. Anu geus 70 tahun leuwih 80 tahun makhluk langka disebutna. Seueur di dia makhluk langka. Alhamdulillah. Sabab lamun aya keneh makhluk langka, para masai, para sepuh-sepuh anu tiasa taat ibadah ngaramekeun masjid, alhamdulillah. Ngan lamun geus eueuh kolot, geus eueuh aki-aki, geus eueuh nini-nini nu daek init ka masjid, nu daek init berjamaah, itu patut dipikasieun. Kudu keueung lamun geus diaya sepuh. Naon margina la subba alaihimul azab. Cek Allah bakal ngocorkeun ngagolontorkeun siksaanana. Lamun geus teu aya aki-aki nini-nini anu daek ibadah. Laula suyuhu tarka'u wasibyanu tarda'u wal bahaimu tarta'u la subba alaihimul azab. Lamun eueuh aki-aki nini-nini anu daek salat, daek ibadah, daek taat bakti ka Allah, lamun eueuh barudak anu masih kana nyarusu, lamun geus eueuh sasatoan anu daek kana nyaratu, la subba alaihimul azab, digolontorkeun siksa Allah. Ngan Allah langkung mikanya mikadede kanu 3 golongan, kanu sepuh aki-aki nini-nini kamurang kalih jeung kasasatoan itu nu langkung didangu ceritanana ku Allah Subhanahu wa taala. Nu langkung dipikanya ku Allah itu 3 golongan. Berbeda sama pribados anu masih kena usia anom 25 tahun. Berapa tahun tuh? 25 tahun. 52 fitnah. Allah langkung mikanya mika deuleu kana 3 golongan, aki-aki murang kalih sasatoan. Nu leuwih didangu doana ceritanana ieu nu 3 golongan. Jadi alhamdulillah tadi doa di Habib Muntir, mudah-mudahan Allah ngijabah, amin ya rabbal alamin. Urang dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala, khususna di bulan Rajab, umumna dina bulan-bulan anu sejenna, amin ya rabbal. Allahumma barik lana wa sa'bana, mugi Gusti ngabarokahan ka abdi sadayana dina bulan Rajab jeung bulan, mugi Gusti ngadugikeun yuswa abdi sadayana kana bulan geus Sawal mapek barek paeh kan. Lumawi nalika istisqa nu 3 golongan ieu kudu aya sasatoan me hayang kuda naon bae gusur ka tengah lapang sangsang. Barudak leutik nu masih kana nyarusu gusur ka tengah lapang. Aki-aki nini gusur ka tengah lapang sangsang. Dia sabab nu 3 golongan nu leuwih didangu ku Allah ceritanana. Lamun geus eueuh nu 3 golongan sepi. Nu mawi cek sapuh mah eueuh dangyangan. Coba lamun hiji kampung kasepuhanana ngantunkeun jadi leungit dangyangna. Eueuh aura gitu. Lamun cek kolot baheula mah dangyang, lamun cek budak ayeuna mah aura. Di hiji lingkungan kasepuhanana geus teu aya jadi hamar, jadi eueuh aura, eueuh dangyang. Matak alhamdulillah di dieu seueur keneh sepuh, alhamdulillah. Matak rada hese pilihan nu rada herang teh, dan ini unggul gitu. Hadirin rahimakumullah, maka Allah nganyatakeun innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Lamun jelema kafir moal daekeun ngaramekeun masjid, moal karep ngaimarah masjid, saha nu bisa ngaramekeun ngaimarah masjid
innama ya'muru masajidallah. Wungkul jalma-jalma nu bisa ngaramekeun nu ngaimarah masjid man amana billah, jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Urang iman ka Allah, iman ka Rasul. Alhamdulillah. Mudah-mudahan iman urang sanes sebatas lipstik hiasan bibir semata, tapi keimanan jadi rasa biasa direalisasikan dina kahirupan sadidinten. Amin ya robbal. Sesuai sareng nalika Rasul dimi'rajkeun ku Allah naik ka Rabbul Mustawan hingga Sidratil Muntaha, urang ge diparentahkeun mi'raj. Ngan nalika Rasul mi'raj secara hakiki naik ka Rabbul Mustawan hingga Sidratil Muntaha, urang mah naikna lain kudu naik ka langit, tapi urang mah naikna naikeun kualitas keimanan. Beres rajaban, beres peringatan Isra Mi'raj, iman urang makin berbobot, iman urang makin meningkat, iman urang makin berkualitas. Itu hikmah dibalik peristiwa diisrokeun sinarengan dimi'rajkeun. Urang nyanak hikmahna. Tenten sanes sekedar penyelenggaraan hukum. Rasul mi'raj, urang gen mi'raj. Rasul naik ke langit, urang naikeun keimanan. Maka saupama urang geus bisa ningkatkeun kualitas keimanan, ieu iman bisa diterap laksanakeun dina kahirupan sapopoe hingga Allah marentahkeun ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah. Hei jalma-jalma nu iman asup aranjeun kana Islam kafah secara menyeluruh. Sabab jelema nu iman can puguh Islam, tapi nu Islam geus pasti iman. Seorang mukmin belum tentu seorang muslim, tapi seorang muslim pasti seorang mukmin. Sabab iman pagawean hate. Jadi beda tugas, beda pagawean. Iman pagawean hate nekatkeun ngayakinkeun ngabenerkeun. Islam pagawean jawarih anggota badan urang. Maka seorang muslim itu muttaqin teh. Jalma nu Islam jalma nu takwa teh. Seorang muslim itu jalma nu takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun jalma geus iman tuluy Islam, iman takwa, Allah bakal nurunkeun barokah. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lamun penduduk negeri, penduduk suatu daerah, penduduk suatu kampung amanu wattaqau, iman jeung takwa ka Allah, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Allah bakal nurunkeun barokah di langit. Allah bakal ngaluarkeun barokah dina perut bumi. Nu aya dina dasar bumi, nu aya dina perut bumi itu nimbulkeun suatu barokah. Nu diturunkeun ku Allah ti luhur ti langit barokah. Sabab jelmana amanu wattaqau, ngan tatkala jalmana henteu amanu wattaqau, iman tapi teu takwa. Komo lamun teu iman acanna. Iman teu takwa, iman teu Islam, nu diturunkeun ti langit lain barokah tapi teguran Allah. Nu dikaluarkeun tina perut bumi lain sebuah barokah tapi teguran Allah Subhanahu wa taala. Nimbulkeun suatu musibah malapetaka. Numawi di mana-mana di tempat anu sanes terjadina musibah malapetaka, bencana di mana-mana, gempa, ayana longsor, ayana banjir, ayana tsunami jeung anu sanesna. Bahkan kamari orang diuji menang 2 tahun ayana si Covid. Dan Covid duka bener penyakit, duka juri gitu. Di urang mah alhamdulillah aya dina kasalamatan, teu aya tsunami, teu aya longsor, teu aya banjir, tapi di tempat-tempat anu sanesna musibat bencana bertubi-tubi. Naon margina sabab loba jelema anu iman tapi teu takwa, iman tapi teu Islam. Itu seorang munafikin fasikin. Ari ucapanana amantu billah wa rasuli, ari tingkahna mepecet Islam. Ucapanana iman ka Allah jeung Rasulna, ari kebijakan-kebijakanana nyudutkeun seorang Islam. Leres. Seueur nu kitu teh. Ditingali KTP-na seorang muslim,
agamana Islam tapi tingkahna, ucapna, kebijakan-kebijakanana itu nyempitkeun ke orang-orang Islam, nyudutkeun orang-orang Islam, nepikeun ka orang Islam hese rek kitu rek ieu. Ayeuna geus meunang tekanan umat Islam. Hese neangan bener, kieu salah, kitu salah, teu kabagian bener ayeuna umat Islam. Ieu sabab ulahna jalma-jalma munafikin pasikin. Kan beda, urang yakin karena sebuah janji di Allah Subhanahu wa taala. Akhirna Allah bakal maparinan sebuah kemenangan. Umat Islam bakal aya dina kajayaan. Insya itu janji Allah. Ibu yakin karena janji Allah? Bapak yakin karena janji Allah? Ayeuna umat Islam temenang itu, temenang ieu, nepikeun ka disudutkeun ku orang-orang munafikin pasikin. Akhirna dina akhir zaman begitu janji Allah diturunkan, Islam menemukan sebuah kejayaan. Itu janji Allah. Karena dari umat Islam mah boga lalakon. Dina naon kana ari lalakon makan tinggal we si Oma. Film si Oma kan mimitina babak pelur heula si Omana. Geus tareng leusan filmna kakara meunang si Oma. Ibu ningali film India. Tingali film India boga lalakon mah dina film naon bae gen. Pertama kali mah eleh heula, babak belur heula. Kan begitu filmna rek ngeusan, maka boga lalakon meunang. Da umat Islam itu boga lalakon, da Allah nyieun alam dunia teh jang saha? Allah nyiptakeun gunung, lautan jeung anu sejenna jang saha? Allah nyieun alam dunia jeung sagala nu aya dina perut bumi jang saha? Lain jang jelema kafir, lain jang jelema musyrik, tapi jang mukminin. Allah menyatakan lakum pikeun aranjeun nyaeta jalma-jalma mukmin, jalma-jalma muslim. Tapi lain berarti seorang kafirin, musyrikin, munafikin, fasikin teu meunang cicing di alam dunia. Pek teh teuing kafirin, musyrikin rek cicing di alam dunia mah, tapi dengan catatan ulah rek ngarusak. Ibu di bumi kagungan ucing. Kagungan ucing naon? Singgarong. Singgarong ucing kering. Ibu ngabangun bumi kange saha, kange ibu, kange keluarga ucing. Dan ibu bapak ngadamel bumi teh jang keluarga urang lain jang ucing. Tapi lain berarti ucing teu meunang milu sarek di imah urang, leres. Lain berarti ucing teu meunang ngaliwat di imah urang. Lain berarti ucing teu meunang cicing di imah urang. Rek milu sare, rek milu ngaliwat, rek milu cicing di imah urang, pek teh teuing eta ucing. Sok sanajan imah lain jang ucing tapi jang keluarga urang. Tapi dengan catatan ucing ulah ngarusak kursi. Ulah hayo we dikayok di koetan kursi tan nepikeun kara rusak. Dengan catatan ucing ulah modal di mana karo. Dengan catatan ucing ulah mau deungeunna. Lamun aya kucing nu semacam kitu modal ngompolna di mana karep aya di imah urang tapi kursi hayeuh wae di kautan, kira-kirana kucing nu kitu rek diingu atau rek diusir? Allah nyiptakeun alam dunia lain jang jelema kafir, lain jang jelema musyrik, tapi jang mukminin muslimin. Lain berarti kafirin musyrikin ulah cicing di alam dunia, baik rek ngajedog di alam dunia mah. Tapi dengan catatan ulah rek ngarusak alam dunia, dengan catatan ulah rek ngarusak umat Islam, ulah dengan catatan ulah rek mecah belah ukhuwah Islamiyah. Tapi tatkala pagawean kafirin, musyrikin, munafikin, fasikin, manehanana cicing di dunia kadang ngarusak alam dunia, mecah belah umat Islam, maka akhirnya teguran Allah bakal turun. Ayeuna makin masih kena diantar ku Allah. Engkau geus tepi kana waktu nama bakal diusiran nu karari itu. Sabab dunia lain jang manehanana tapi jang mukminin, jang muslimin. Nah, maka sebuah keimanan nu aya dina diri urang, mudah-mudahan Allah maparinan kagiatan urang tiasa ningkatkeun kualitas keimanan hingga bisa kembali ke masjid. Amin ya robbal alamin. Innama ya'muru masajidallah
man amana billah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tumassiruna biha hadirin rahimakumullah. Kaduana jalma nu bisa ngaramekeun masjid nyaeta sajaba ti iman ka Allah jeung Rasulna wal yaumil akhir, mimankeun kana poe akhir. Ieu iman kana poe akhir ngarupakeun sebuah aplikasi, sebuah follow up tina amanu. Jalma nu iman ka Allah berarti pasti eta jalma bisa iman kana poe akhir. Iman kana poe akhir lain ngan sakadar percaya bahwa bakal terjadinya sebuah hari kiamat, hari pembalasan. Jalma nu ngimankeun kana ayana poe akhir poe kiamat, maka sedini mungkin eta jalma pasti mempersiapkan perbekalan pikeun engke di akhirat. Itu jalma anu iman kana poe akhir. Wa aqamas shalah. Katiluna jalma-jalma nu bisa iqamatus shalah, negakeun shalat. Ibu para biasa iqamatus shalah dacan. Nabi Ibrahim alaihissalam seorang nabi, seorang rasul, seorang khalil masih keneh unjukan Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal. Itu hese-hesena iqamatus shalah. Maka nalika urang geus bisa iqamatus shalah, insyaallah salat urang dijamin tanha anil fahsai wal mungkar. Matak sebuah pertanyaan, kunaon eta jelema salat osok tapi maksiat osok, ka masjid osok rajin berjamaah tapi perbuatan salah dikeureuyeun, ngadolim masih keneh ngeureuyeuh, nipu masih keneh ngeureuyeuh. Sabab salat nangan sakadar ijadus salat fi'lus salat, migawe salat ngayakeun salat, can asup kana kategori iqomah. Lamun geus bisa asup kana kategori iqomah, maka jaminan ti Allah tanha anil fahsai wal mungkar, bisa nyegah tina perbuatan fahsa jeung mungkar. Itu lamun geus bisa iqamatus shalah, negakeun salat. Wa ataz zakah. Kaopatna jalma nu ngaramekeun masjid, jalma-jalma anu bisa ngaluarkeun zakat, baik zakat wajib maupun zakat sunat. Maka Allah marentahkeun wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Aranjeun kudu bisa jihad. Jihad ku harta, jihad ku jiwa raga. Anu pangberat-beratna ieu jihad bi amwal daripada ku anfus. Matak pertama kali perintah Allah wajahidu bi amwalikum. Sabab ieu jihad ku harta leuwih berat daripada ku jiwa raga. Ayeuna gambaran leuleutikannana kieu. Ibu uwih di Rajaban ayeuna di dieu peringatan Isra wal Mi'raj, uwih sok nyanak naon? Lan nyanak besek, nyanak berkat, nyanak naon? Nyanak berkat.
nalika ibu nyanak besek nyanak berkat tuluy tina tanyakan ti Soledad kira-kira nu dibela berkat atawa tuur. Rek ngabela berkat rek ngabela tarang, rek ngabela berkat rek ngabela tuur. Pasti nu dibela eta besek berkatkeun bae tuur bencenur gen. Asal berkat henteu bahe itu kakara ku sakitu mata pang berat-berat. Nah itu jihad bi amwal, jihad ku harta itu lebih berat. Kinten-kintena ibu bapak tos tiasa jihad ku harta tiasa dan tos tiasa jihad ku pakaya ku harta ku banda tiasa nu tiasa naon. Ibu sok angkat ka pangaosan mingguan, sok nyanak naon kana pangajian mingguan, sok nyanak artos tara sabaraha 2.000 10.000. Lamun mawa duit ka pangajian mingguan 10.000 kan rarasaana teh asa panggedena. Tapi coba ibu datang asup ke supermarket mawa duit 100.000 rek naon kira-kirana. Komo lamun jeung mawa duit ngan 2.000 perak mah ini ke supermarket. Bahkan mawa duit 10.000 ka majelis taklim datang kotak amal kan kadang-kadang teu saeutik nepikeun ka aya nu dipulangan. Ai nyokot 10.000 ari diasupkeun ngan 2.000 diangsulan aya di dieu. Di ditu ieu mah di pribados ari di dieu mah pangheulana kan. Itu panghese-hesena jihad bi amwal, pang berat-beratna jihad ku harta. Maka nalika urang geus bisa nasarupkeun harta, nasarupkeun pakaya urang insyaallah eta harta bakal bisa nganterkeun kana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sabab harta ngarupakeun ujian ti Allah. Sejauh mana kecintaan orang kana harta, sejauh mana kecintaan orang ke Allah jeung nu jadi rasulna. Itu diuji ku cinta harta, cinta dunia. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Amwal jeung aulad, anak jeung harta kedudukan anak itu fitnah. Uninga fitnah. Ibu bapak uninga fitnah. Nu kumaha nu disebut fitnah teh? Nu nyapit ngeunah. Belum opak. Anu nyapit ngeunah mah belum opak nya. Ngan ayeuna mah teu usumnya, sok disangrai wae, di open. Jadi eueuh nu asli teh, eueuh nu ori ayeuna. Kedudukan harta jeung budak itu jadi fitnah, jadi ujian ya Allah. Hingga Allah memposisikan kedudukan aulad jeung amwal itu jadi zina. Jadi sebuah kagindingan kaendahan pikeun ngalaksanakeun kehidupan di alam dunia. Tapi sejauh mana harta jeung aulad jadi zina, sejauh mana amwal jeung aulad jadi fitnah. Tatkala urang tiasa nasorupkeun sakuma kakuduan nu diparentah ku Allah, budak diasupkeun ka madrasah, budakna diasupkeun ka pasantren senang ngaji, ramekeun ieu pasantren. Mudah-mudahan ieu pasantren langkung katingali siarna seueur santrina, amin ya rabbal alamin. Aya dina kabarokahan kiaina, mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa manfaat ilmuna, amin ya rabbal. Maka titipkeun ka kiai osok pernah dititipkeun teu? Dititipkeun ka murang kali ka guru madrasah teu? Kan? Di pribados mah ieu mah di pribados. Budak teh hidang sorangan, kolotna teu pernah nitipkeun. Sakalian dipenta bayaran kan hese kitu. Ieu mah di ditu, di dieu mah pangheulana kan. Hayangna teh cap gratis. Hayangna teh cap gratis we gitu. Padahal kewajiban ngadidik budak teh kewajiban saha? Kewajiban kolot, kewajiban ibu rama, kewajiban bapak ibu. Kewajiban rama ibu, kewajiban ibu rama.
Kewajiban ramah ibu, kewajiban bapak ibu. Naon sababna pertama kali kewajiban kanu dari kolotna bapakna. Bapakna teu bisa ecak kewajibanana kanu jadi ibuna. Duanana teu bisa ngadidikna, maka bisa bebas tina kewajibanana nalika dititipkeun ka seorang ustad anu sanggup ngadidikna. Ngan lamun budakna hideung sorangan, init ka pasantren sorangan, ka sakola sorangan, ka masjid sorangan, teu pernah ku kolotna dititipkeun, tetep kewajiban can bebas dari kolotna. Jaga bakal nuntut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dimasak ibu bapak anu can kaburu nitipkeun budak ka kiai sok diayeuna niatan nitipkeun. Itu supados henteu nuntut ka urang. Jadi sejauh mana amwal jeung aulad jadi fitnah, sejauh mana amwal jeung aulad jadi zina, tergantung tasarrufna urang. Jadi lamun urang bisa nasarrufkeun sakumaha mustina diparentahkeun ku Allah, insyaallah harta budak jadi kagintingan hirup di alam dunia. Ibu kagungan cincin teu, kagungan kalung, biasa jadi jinah, jadi papaes, tidak jadi kagintingan, tambah-tambah kagelisan janten istri lamun bisa makena. Jadi tambah kagelisan lamun cincingna cukup dipakai hiji dua, tapi coba lamun dipakai kabeh, ramo di cincinan kabeh, gelang parat nepikeun ka siku, kang kalung 3 kolotok muning, aya setengah kilo mah. Kira-kira tambah kagelisanana atau jelema edan begitu. Matak harta jadi zina, teh lamun urang bisa nasarufkeunana. Ibu kagungan raksukan sabaraha setel. Seueur. Bisa jadi kaendahan, kagendingan, nambah mempercantik. Lamun bisa makena, tapi coba lamun teu bisa makena. Ini kaonangan make daster nuges bau lalai. Ari ka pasar, ini ka pasar digare kaonangan. Kira-kira kitu jelema naon? Itu sabab teu bisa makena, temerna, moal jadi zina, moal jadi kaendahan. Maka wa ata zakat, ngaluarkeun zakat, jalma anu bisa ngaramekeun masjid. Zakat wajib, zakat sedekah, maka harta urang tasarrufkeun dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Hingga mudah-mudahan naon anu parantos dikorbankeun ku ibu, ku bapak, ku urang sadayana dina raraga terselenggarana peringatan Isra wal Mi'raj Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku Allah digentosan kudu langkung-langkung. Amin ya rabbal alamin. Bahkan mudah-mudahan janten sababiah urang kali urang dijantenkeun waladan sholihan qurrata ayun imamal muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Walam yaksa illallah, terakhir anu bisa ngaramekeun masjid eueuh deui terkecuali jalma-jalma anu boga rasa kasieun ku Allah Subhanahu wa taala. Lain sieun ku jelema, lain sieun ku juri, lain sieun ku makhluk, tapi walam yaksa illallah eueuh deui nu dipikasieun terkecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu nu bisa ngaramekeun masjid. Maka kembali urang ka masjid, ramekeun masjid, siarkeun masjid, ramekeun berjamaah, ramekeun pengajian, ramekeun ieu ma'had, tingalikeun siar agama Allah, hijikeun umat manusia dalam himpunan iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menaungi ka urang sadayana ku ayana rahmatna. Amin ya rabbal alamin. Hapunten kasuhun, hadanallahu wa yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.